Assalohmatullah wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulilladzi hadhaza wamaun na tadi laulaan hadanallah assalt wassalamuala rasulillau Quanwala wa alihi wasbihhi wamawala ama bakduk tipayyun pribados ngahatur kenuhun kanu ngatur acara utamina ngahaturkenuhun kakula warga ye pasantren anu jantan sesepuh tokoh urang sadaya anu jadi wasilah karena tiasa kumpul ngarym-urang di dia ku ayana panitia pula warga ia pasantren Kyai Kyai ajengan-ajengan para pengajar dia pesantren penerus sesepuna nu dihal mudah-mudahan barokah diurang saddayana hawal na seskasepuhan saddayana engarantun kula warga did mudah-mudahan di akhirat na sing ayah dinarahhmat serrang magbiroh Allah subhanahuwa ta'ala sing ditempatkandina tempat anu muya Oke okay, urang sadaya anu ngahairan nana mudah-mudahan barokah di anjananna sing ditetepkan iman Sinrang Islam maut Husnulhotimah amin ya Allah ya robbal ngahaturken nuun ka parakyai kap para ajengan ka para, para Ustadd para guru ngaji khusus na anu haldirdina tempat mudah-mudahan arannjege sing disehat gen jasmani rohanina sing dipanjangken yswa nadina ibadah ka Allah Subhanahuwa ta'ala sing dimangfaatkan el mukna di sing dijemarkan rizkina disolehkan kula wargana amin ya Allahhir robbal ngaturkenhun ka para pejabat pamarentahan tihanab dugi kalluhurna terasa disebatan hijihijinak mudah-mudahan para pejabat pamimpin urang sadaya sing da damel sing didamel pamimpin anutaqwa ke Allah Subhanahu Wa ta'ala nyanak barokah kau umatna tiasa ngaheyuk daye ngolah negara nyanak masyarakat karena jalanu di pikarhoku Allah subhanahu Wa ta'ala utamina ngahaturkenuhun kabarudak Ansor banser anu paras nga regregan karenakiyatan malah map abah-abahnya di di lemurte disebut na pribadosti Abah kebudadaksanis kalaut pun tu gegas awal jadi budak doi disebut nah abah kalau mau abah kan biasa sok ngabahkan kabar budak itu pun tentunya. jadi tadi tos dipapakan ku banser tidak nih di tungguan ku banser yang pengurus PKB DDPR PKB di hotel abah tadi hotelan kakara asuka hotel biasa nama maah ka dapur dapur anuangnya buru-buru tadi maumakkin di hotelan gaya ajengan jeng garutmah make boga hotel segala rupa ting hotel batur hotel sah biasa Ari Ustadma ajengnya tuh berogaga perusahaan Alfamat nubatur Indomat nubatur pabrik nubaturnya

kalau pegaawaian ur ta model pegawaian orang-orang ahli sunnahwal Ali sunnah wajamaah anmaah anla lain ahli sunnahwal jamaah anu di aku kubatur Bandit Timur Tengahmah asal lain Syiah disebutna Sunni sunni Ali Sunnah jan Wahabi kaj naon tahun sabu genep belas, eh 2000, 2019, perdana menteri catnya negara catnya Perdana menteri na yakin hawal kelaskil hawal sempuna perdana menteri keeh ngondang para ulama diania diabah negara di onangtahdina on onang aya muyawarah Sabenerna anu disebut ahli sunnah wal jamaah teh nu mana? di timur tengah mah disebut sunni teh asal lain syiah. Tah, harita sepakat para ulama ahli sunnah wal jamaah nu no di Mesirna, anu di Baghdadna, anu di Yaman, di negara Indonesia, di Brunei ge aya. Bahwa ahli sunnah wal jamaah teh anu dina agama Islam na ngajalankan keislamamanpan agama Islam teh tilu unsurnya iman Islam ihsan iman kedah dibenararkan ku elmu tauhid ilmu tauhid sa diikuti nu diikuti kuali ku Sunnahwaljamaah tauhid Abu Hasan al-asari Abu Mansur almaturit apapal oh, kam asari tukang ojek Abu Hasan al-asari Abu Mansur Almaturidi maka disebut aqidah Ali Sunnah Waljamaahmah disebut na aqidah asah aqidah na Imam as Ari ayaogen menyebut Sysa Rauddin al-ayubimah aqidatulhomsin aqidah 50 margi usina 50 akit aqidah nu wajib di Allah 20 Nu mustahilna 20 weangna hiji jadi 40 hiji nu wajib di Rasul opatang op, mustahil opatangna hiji salapan yang 40 hiji jumlah 50 akit mata disebut aqidatul homesin homesin 50 dengan bahasa Timur Tengahnya lain bahasa sike si go, go cap 50 teh Nah ya mah akidatul homsin La akidah ahli sunnah wal Nuturkan Abu Hasan al Asari, Abu Mansur al Maturid. Islam kedah dibenarkan ku ilmu pikih di Islaman syariat. Mimi tibab ibadah, bab ekonomi, bab munakahat, bab rumah tangga, <tik> <tik> babjinayat bab, bab kenegaraan eta anu dipakai nafikih Ali sunnahwal jamaatanih salah sahijihab anu o madhab anu benang ditutur ke opatnyataka hij Imam Hanap kedua Imam Malik Imam Syafi kauopat Imam Ahmadhamtah urangma pengikut Imam Syafi' ini margi tidurlukna para wali sang para ulama penyebar agama Islam datang ke Indonesia teh nyanakna madhab Imamin di Indonesiamah mayoritas sesena pengikut madhab Imamyave sa diterangkan Dina kitab nahudin Said Abdullah Alawiha dan rangken aya salah saijiwaliyullah ngimpen penak sarang Allahu Dina impenan ma mungkin tiasa ningali ka Allah tapikati ngalina kalau tetap muhala pahlil hawadisi kiahufsihi ngimpen ka Allah, ya Rabbi, katungkul ikut kehab sahur Allah itu bag yang bagus diikuti na Alhamdulillah orang mati kapungkur oge okay, mengikuti imam siapa yang bubuhan guru urang mengikuti imam guru na guru urang mengikuti imam siapa yang ke gaduh guru ama ijudin nuturkan imam siapa ama ijudin gaduh guru tu bagus bakri mas sempur tu bagus bakri gaduh guru Said Abdullah Alawi eh Said Usman Mufti Jakarta Said Usman Mufti Jakarta mengikuti Said, Abdul Abdul Said Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar nuturkan Said Abdullah Alawi Al Hadad Quran Abdullah Ab Allawyda nuturkan e, Ibnu Hajar al-hatami Ibnu Hajar al-ami ngikuti Syekh Zakarial Ansor gurunakar Ans nuturkan Ibnu Hajar al-asani terus ga ditudugi ke Imam Ro Nawawi teruskan nuturkan di guru-guru-guru nekah Imamjani Imamjani mengikuti Imamyafe'i Imamyafe'i mengikuti Imam Maliki guruna di sawareh da imam siapa imam mujtahid imam maliki nuturkan guru imam nape imam nape nuturkan guru Said Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar mengikuti kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak ada pertanyaan di baru naha ari tata cara beragama ahli sunnah wal jamaah teh turut kasahat heta turut kakang jeung Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallamngandina tata cara turut na kakang jeung nabi dina iman heta mengikuti paham Imam Abu Hasan al-ashari jeung Imam Abu Mansur Almaturdi Dina hukum Islam nanyata di Syretum pikih nuturkan salah sahiji mazhab anu opatea dina isana mengikuti paham Imam Abu Qasim Junai di Al-Baghdadi yang Imam Gojali yang Imam Sayyid Abdullah Alawi Al-Hadad tak etak pada melan atau pegangan ahli sunnah wal jamaah kalau jadi ayah diikut da urangmahboga dalil ku soangan jeng temenangyaur Imam Nawawiwala juil mupi ayat Quran temenang matwa hukum langsungtina Quran Balbi kaholil ulama balik kuku ka ulamadak urang mamunya ho titawun salat, titawun hijriyah, di tahunsrat di tahun 400 sijriyh tos dinasku ulama nakmah tos masa bodoh zaman bodok masa bodoh tos zaman bod bodok teayanu pinter kawas kaditu jadi kulantaran bodok bodohnya te, te tenyaho kulantaran urangma tenyaho maka kudu ngi kanu nyaho nyahote cek bahasa Sunna cek bahasa Purakarta cek bahasa Arabmah Alim anu nyahoteh Alimjalnyaho hijji lamunanmani lamun loan mah ulama tak ulama teh pirang-tirang jalma anu nyaho khusus nanyaho karena agama is taku lantaran urang matenyaho orang en ummanya ke dalil-dalil tehbo u ayakin hal hawal terang dalil urang sok tahliltara

rakaat naondalil teang osok salalat subuh maka nyaonil terang jadi kurang n ukmah kurang enUnyanya tertil karena dalil aduh penting mah ngalaksana jadi maka dilaksanakannya dalil pedah naonuka nguka ulam nya ulama Numawa urang nu ngi Numawa urangt subuh sebagai rakaat maka ulama Numawa urangok tahlil nalina ulama Numawa urang ok jarahkah makam naon-dal pinter baliknya jadi Ustad baliknya jadi Uusta terangkan dalilnya dalil naon-naon u hiji dalil sap jagat ngaran en nga dallan kuquranku hadisdah ulama lain mujtahid lamun anu nga dallan ku ayat Quran ku hadis ku ijmang kuasmamah bagian mujtahid lamun mutahid netap ia wajib ia haram yunatmakruhwenang batal dalil natina Quran tetina Qurantina hadis tetina hadistinaijtinaas hadis, ari urang malain pangkat mujtahid pangkat najlama, bon. Ngan orang en umamah sanajan boddoge rumah sabot jadi ngiukannya ay mereka mereka matain nonmu anti tahlil anti marhaba anti itu antietara kunutnyanyanya tenyahu. dirinya jadi bodohnya bodoh murokkabnya nyatnyahok karena hukum nyatunyahu diri nanya u maleheng bodoh oge nya nyahu, nyahu karena nawan diri urangnya diri urang, nyah urang mata Sa sabab aya dauhan Ka ngabi lamun urang nguka ulama jadi ahli surga pasti anung jadi ahli surga te anuka ulam tengiluka ulama pasti mal bisa asub ke surga tru sabab dauhan kangjeng nabi Didoman baru dakma da nabi jagadina ahil zaman umat ngaji kaangan selek te ngajikajngan tehh dico naku lu coba kahijallma mauimananudtung iluka ulamamah maut na mumawaim kitadina hadis nama wayah ruju naminda dunya bigorire imanin <tuh> Kaluar ti dunia na mual mawa iman nu tengilu ka ulam. Jadi anu maut mawa iman teh jal manu ngilu ka ulam. Insya Allah mata kudu ngiduknya ka ulam. Kadua dila'an berkah kasabna sabab tenya. Oh, kana el mu Muna Kail Luna dico bakku Sultan Dzolim bonganjallma osong ngajauhan Alim Kati Luna dicobaku Sultan pampinn Sultan nanya kurang ayaang buka pamingimpi dolim, mudah-mudahan Pak Jokowi maadilnya tengeluka ulama bakal dicoba kupangmimpin anuzon lamun urang boga pamimpin anudzon kungan urang tengiluka ulang maneh lamun milih pamimpinnek ng luka bohong ah gini kamari di manehnek milih caleg pekkabekihleg mana ah mana we dutan juga gitu punya lantaran PKB Maclog na Ustad Roroban Tubaroga duit diparili pilih du orang NU tuhilih PKB dorak oh. <tik> Kaabah nanya aje ajenganj di PBB

Ustad cicing di imah Batur, kemudian di imah Randa, namanya. Perlu soal jawab, punau. Ustad aja. Nah, yang banyak orang NU cicing di PKB, tanya Kul gue lagi. Dewek, nanya si lain punau ciling cicing si lain cicing di PBB imah Batur, imah Persis, normal. PBB mah pan Persisnya.

dawo nabi sadama pipisah ti ulama ningkir malah ngajauhan maka pae hatena eta jalma teh jeung lolong kagulti Allahnya nyingkir bahasa sunama gitu-kitueh nyingkir ngajauhan pisah etetaeh unik bahasa yang rob bahasatik makna <laughs> rob bahasamah nyingkir ngajauhan pisah etaetaken tak Ta ulang teh ulah jauh di ulama ulah misah di ulama ulah ngajauhan ulama

nu ngajihana sawah di jalannya bagian saheta etama bagian pamarentahnya kudu digiringken ku RT kurk Purrah digiring kentah ngara raji kamar Abah muyawarah Ky Aah Jawa Barat di gedung sate moIna nyaritaken ajengan Kudu Darrai ngawurruk ngaji Kudu ngawarruk ngaji Umal magrib

Uusta <laughs> tangan urangnya ngaji tebu ulah kepaksanya ulah kepaksa di titahku guru ulah sekapaksa ditahku pamarentah kalau mantu nitah sabablahngkapakamatara tulus Allah diber hadiah aya raja terang raja kurang te. dongeng na. punya hadiah yatna tapi dicoba helak cekraja He sahhan hayang beriaha Hai aya jabatannyatahta ayah harta duit ayah wanita nek nyokot mana nek nyokot wanita nek nyokottahhta nekkot nyokot harta kot wanita hor kastad pantes KDPR pantas DPRPKB tanya nanyokota harta Tata wanita tapi dicoba helak dicoba na naon kuduncat karenawiaya namun baliknya salatih nakot hartak sayang sabarha nanyakottahhta yang jadi bupati di mana naiknya tokot wanita neknu golis seperti kemam

Nah, aje ucing enonur eh, naon ranca ucing tadi dia papagi urang Bandung reka mana reka ranca ucing dewe <laughs> aje ranca ucing kocompo, kocompo, kocompo. teh kot naon nek nyokot hartanek nyokottahta harta. nek nyokot wanita mending nyokot wanita orang ranca ucing mah ya mudah-mudahan ya tah, sok hayang naun mual uingnya jen mual hayang naun naun tuh hayang harta tuh hayang tata tuh hayang wanita hayang nyahu hayang naon naun sana ngejongkrokun aing orang lain wanita kuorangan atau wanita dingklo kubatur untung ce teulus diberi hadiah nanti raja ada lain karena lain karena rajanya tapi karena dingkloket kubakkk jokkturnya wudhu karena hayang menang ridhonaal Allah subhanahu Wa ta'ala anubite urang mang luka ulam tapi ng luka ulama ulamamanlah janjioba komot pipimah sa bulan salat mag pada janggot na di panjangan baju na ckrang disebut Ustad u en umatjuh tahun mas sanren nyebut Uusta babaari mah nitelan Uustad teh. babaari nitelan ajengan teh ulama ulama itima ulama atau ijuma ulama ulamamana ulama ulamana ulama n ulama n uma dari Jawage kitab naro bara risak maca kitab tim tauhidna ulama n uma tauhidna tim mimiti kitab dijan adaori Johar tauhid umul baru hinjeng nuseja na aji akidah Imam asar as dina, pikina, dina mengikuti Imamyafe'i Imam, imam kitab na mim kita ka Qrib patul Mu'in patul, mu patul Wahhab diaji di pasantren tasa na awana na ka lumdin diaji nutur ka ulam ta ano ditutur ke ulama kundu lama ulama nu ngaji kana kita kuning ulah kita bodas aksara na Ibrahim bin Adam Ibrahim bin Adam Ibrahim bin Adamped dal padahal di aksara Arab <Sanyebab> nama Adam Ibrahim bin Adam Ibrahim bin <Sanyebab> Adam taatannya jadi urang mangiluka ulama ulama n asal disebutUeta ahli sunnahwal Ali sunnah wa Jama di pasti mas Abdul orang anu salamet orang ahli sunnahwal jadi golongan annajiah ta'ala adalah golongan ahli sunnahwal tarang ma alhamdulillahnya dilahirkanku Allah di di surga diturunkan kadunya lahirti di Bapak orang anu Islam muslim di inung- orangrang anu muslimah di Sina tulang ga Bapak orang anu muslim dipinahkan karena rahim Inuk orang anu tun dilahhir anak uma Alhamdulillah di negara Indonesia negara Indonesia ter negara anu aman dinya ter paling aman negara Indonesia ada aya musyawarah saerna anu disebut ahli sunnah Wal jamaah tehnu mana Da di Timur tengahmah disebut Sunni teh asal lain Syiahtah harita sepakat para ulama ahli Sunnahwal Jamaah nutime Mesirna anuti bagdadna anu Tiaman di negara Indonesia di Brunei Jaya bahwa ahli sunnah Waljamaah teh anu dina agama Islamlah ngajalankan keislamamanpan agama Islam teh tilu unsurnya iman Islam ih sana Iman kedah dibenarkan ku ilmu tauhid. Ilmu tauhid sah nu diikuti na, nu diikuti ku ahli sunnah wal jamaah. Tauhid Abu Hasan al asari Abu Mansur al Maturid. Apa tuh, Oh tuh apa nak kamang As'ari diulang untuk ojek. Abu Hasan al asari Abu Mansur al Maturid. Maka disebut akidah ahli sunnah wal jamaah. disebut na aqidah as aqidah na Imam as Ari ayaogen okay, nubutuddin Al-ayubimah aqidatulmsin aqidah 50 margiina 50 akit aqidah nu wajib di Allah 20 Nu mustahilna 20 wenang na hijji jadi 40 hiji nu wajib di rassul opat weang na mustahinah opat weang nahiji salapan yang 40 hiji jumlah 50 akit dan disebut aqidatul homesin 50 dengan bahasa Timur Tengahnya lain bahasawan atulsin adah ahli Sunnahwal nutur Abu Hasan al-asari Abu Mansur al-maturid Islam kedah dibenarkan kuilmupikih dinakalaman syariatiti bab ibadah bab ekonomi bab munakahat bab rumah tangga yang babjinayayat bab kenegaraan heta an dipakai nappikih Ali Sunnah wa jamaenwana piqih salah sah hijimazhab Anupat Mahab anu benang ditutur gente opatnyatahiji Imam Hanap ka2 Imam Malik Imam Sya kaopak Imam Ahmadtah urangma pengikut Imam Syafi margi tidullukna para wali sang para ulama penyebar agama Islam datang ke Indonesia teh nyanakna madhab Imam In, di Indonesiamah mayoritas sesenak pengikut madhab Imam Syafi in. sarang diterangkan Dina kitab nawahudin Said Abdullah alawiha dan rangken ayah salah saijiwaliyullah ngimpen pepenak sarang Allahdina impenanmah mungkin tiasa ningali ke Allah tapi Kat ngalina kalau tetap muhalalaf pahlil hawadisi kia muhu bin nafsihi impen yatung ya ikut kehabur Allah syapai, kuwais, syapai, bag, yang bagus diikuti nah. Alhamdulillah ulamattika pungkul oge okay, mengikuti Imam siapa bubuhan guru urang mengikuti Imam guru na guru urang ngikuti Imam Syafe'i gado guru ama Idin nuturken Imam sapdingado guru tubagus Bakri Masempurbagus Bakri ka guru Said Abdullah Alawi eh Said Ustman Mufti Jakarta Said Utsman Muft Jakarta ngikuti Say Abdullah bin Umar Abdullah bin Umar nuturkan Sayid Abdullah Alawi Alhadad Abdullah Abdul Alawihadad Al nuturken e, Ibnu Hajar al-hatami Ibnu Hajar altami ngikuti Syekh Zakarial Anshor guruna sejak kali al ansor nuturkan ibnu hajar al askolani terus kali itu ke imam ropei nawawi terus kan nuturkan di guru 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 ke imam majani imam majani mengikuti imam syafi'i imam syafi'i mengikuti imam maliki guruna sawareh dari imam syafi'i imam mujtahid imam maliki nuturkan guruna imam nape Imam Nape menuturkan guru nak Said Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar mengikuti kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Tak ada pertanyaan di baru daknaha Ari tata cara beragama ahli sunnah wal jamaah teh Turut ka sahak Eta turut ka kangjeng Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam an dina tata cara turut na kakang jeung nabi dina iman heta mengikuti paham Imam Abu Hasan al-ashari yang Imam Abu Mansur Almaturidi Dina hukum Islam na nyatadina syretum piih nuturken salah sahiji mazhab anu oatea Dina isana mengikuti paham Imam Abu Qasim Junai di Al-Baghdadi Yang Imam Gojali Yang Imam Sayyid Abdullah Alawi Al-Hadad Tak eta pada melan atau pegangan ahli sunnah wal jamaah. Jadi ayat nur ikuti kalau urang mahboga dalilku sorangan jeng temenang weyaur Imam Nawawiwala jucugueril mukti ayati Abi Qurani temenang matwa hukum langsungtina Quran Balbi kaholil ulama balik kudukku kaol ulama dak urang mamunya hok da tahun salat titawun hijriyah, di tahun 400 sijriyh tos dinasku ulama dan nakmah tos masa bodok zaman bodok masa bodoh tos zaman bod bodok teayanu pinter kawas kaditu jadi kulantaran bodok hart bodohnya te, te tenya kulantaran urangmanyaho maka kuung kannyanyahote cek bahasa Sun cek bahasa Purakarta cek bahasa Arabmah Alim anu nyahoteh Alimjalnyaho hiji laan Alimani lamun loan mah ulama tak ulama teh pilang-tirang jalma an nyaho khusus na nyaho karena agama is takut lantaran urang mate nyaho orang en ummanya kena dalil-dalil tehbo u aya hal hawal il, terang dalil urang sok tahliltara

rakaat naondalilrang osokt subuh maka nyaonil terang jadi kurang nUmah kurang NUnyanya tertil karena dalil aduh penting mah ngalaksana jadi maka dilaksanakannyahu dalil pedah naonukauka ulam nya ulama Numawa urang nu ngi Numawa urang suara subuh kepada rakaat maka na ulama Numawa urangok tahlil na ulama Numawa urang sosok jarahkah makam naon-dal pinter baliknya jadi Ustad baliknya jadi Uusta terangkan dalilnya dalil naon-naon u hiji dalil sap jagat ngaran nga dallilan kuquranku hadisdah urama lain mujtahid lamun anu nga dallan ku ayat Quran ku hadis ku ijmang ku kiasmamah bagian mujtahid lamun mudtahhid netap ia wajib ia haram sunt makruhwenangal dalil natina Quran tetina Quran tina hadis tetina hadis, hadis ijijas ari urang malainpangkat mujtahidd pangkat najlama bod, Ngan orang en umamah sanajan boddoge rumah sabot jadi ngilu kannya ay mereka mereka matain non anti tahlil anti marhaba anti itu antietara kunutnyanya tenyahu. bodo nya, hukum, nya diri nanya jadi bodoh na bodong murokkabnya nyatnyaho karena hukum nyatunyahu diri nanyahu u maleheng bodohge nya nyahu, nyahu karena naon diri urangnya diri urang, nyah urang mata Sa sabab aya dauhan Kabi lamun urang nguka ulama jadi ahli surga pasti anung jadi ahli surga anuka u ulam tengiluka ulama pasti mal bisa asub ke surga kalau kabab dauhan kangjeng nabi Diadoman baru dakma da nabi jagadina ahil zaman umat ngaji kangan ka se telek ngajikajengan tehh dicoba nakuti lu cobaan kahiji jallma mau teimananudjaltung iluka ulamamah maut na mumawaim Di kita Di hadis nama wayah ruju naminda dunya bigori imanin Kaluar ti dunia mual mawa iman nu tengilu ka ulam. Jadi anu maut mawa iman te jal manu ngilu ka ulam. Insya Allah mata kudu ngilu nya ka ulam. Kadua nadila an berkah kasabna sabab tenya. Quankana el muel Muuna Kaki Luna dico bakku Sultan Dzolim bonganjalma osong nga jauhan Alim Kati Luna dicobaku Sultan pamimpin Sultan nanya kurang ayaang buka pamimpin dolim, mudah-mudahan Pak Jokowi maadilnya tengiluka ulama bakal dicoba kupangmimpin anudzon lamun urang boga pamimpin anudzon Likngan urang tengiluka m maneh lamun milih pamimpinnek nguka bohong ah gini kamari dieh nek milih calleg pekkabeknek milihleg mana ah mana dutan juga itu lantaran PKB macaleg na Ustad Rorobanbaroga duit diparili pilih hubungan du orang NUilih PKB dorak oh. <laughs> Kahnya ajengan ajengan, PBB, ajengan di PBB kira.

Ustad cicing di imah batur, komo di imah randa namanya? <silence> Perlu soal jawab, betul? Kunaun Ustad air ya. <silence> Nah, yang banyak orang NU cicing di PKB tanya Kul, gue lagi dewek, nanya si lain kunaun ciling Cici, si lain cicing di PBB imah batur, imah persis, kemarin, PBB mah pan persisnya.

dawuh nabi sadama pipisahan ti ulama ningkir malah ngajauhan maka pae hatena eta jalma teh jeung lolong kagulti Allahnya nyingkir bahasa sunama gitu-kieh nyingkir ngajauhan pisah etaeta unik bahasa rob bahasatik makna rob bahasa, <laughs> bahasa nyingkir ngajauhan pisah etaeta ta ulang teh ulah jauh di ulama ulah misah di ulama ulang ngajauhan ulama ulang

nu ngajihana sawah di jalannya sahah, bagian syeta bagian pamarentahnya kudu digiringken ku RT kurk purrah digiring kentah ngara raji kamar Abah muyawarah Ki Aisah Jawa Barat di gedung sate moIna nyaritaken ajengan Kudu daik ngawurruk ngaji kudu ngawarruk ngaji Umal magrib

Uustaz <laughs> tangan urangnya ngaji tebuk ulah kepaksanya ulah kepaksa di titahku guru ulah kepaksa ditahku pamarentah kalau mantun nitah sabablahngkapaksa tulus Allah diber hadiah ayah raja terang raja te. u donge me hadiah kar yatna tapi dicoba helak cekerja Hehan hayang nek berhadiaha aya jabatannyatahhta ayah harta duit ayah wanitanek nyokot mana nek nyokot wanita nek nyokottahta nekkot nyokot hartakot nyokot wanita hor Ustad pantas KDPR pantas DPRPKB tanya naiknyokota harta Tata wanita tapi dicoba helak dico naku naon Purncat karenawiaya na, namun baliksatk milihkot hartak sayang sabahaha naiknyokotahta aya yang jadi bupati di mana naiknya tokot wanita neknu golis seperti kemaham

Nah, aje ucing eh, na ranca ucing tadi papa urang Bandung reka mana reka ranca ucingnya dewek <laughs> aje ranca ucing kocompo, kocompo, kocompo. teh nah, sonek nyokot na nek kot harta nek nyokottahta nek nyokot wanita mending nyokot wanita kurang ranca ucing mah ya mudah-mudahan ya nah sok hayang naon moal uingnya cian moal hayang naun-naun, tuh hayang harta tuh hayang tata tuh hayang wanita hayang nyahu hayang nyahu naon sana ngejongkrokun aing jenang orang lain wanita ku soangan wanita di jongklo kubatur untung tetuls diberi hadiahraja ada lain karena lain karena rajanya tapi karena di jongkloket kuba tahukkkturnya wudhu karena hayang menang ridhonaal Allah subhanahu Wa Ta'ala Nah, anubiyate urang mang luka ulam tapi nguka ulama ulamanumanlah janjioba komt pipimah sa bulan salat mag pada janggot na di panjangan baju na ckrang disebut U Ustad urang en umat 7 tahun masantren nyebut U Ustad <laughs> babaari mah nitelan Uustad teh baari nitelan ajengan teh ulama ulama iij ulama atau iijma ulama ulamamana ulama ulamana ulama n ulama n um dari Jawage kitab na naro bara risak maca kitab tauhidna ulama n uma tauhidna tim mimiti kitab dijan ada Rori har tauhid umul baru hinjeng nuseja na aji aqidah Imam asarari as dina, pikihna, dina mengikuti Imam Syafe'i Imam kitab na kitab sappi kaul Qrib patul, patul Mu'in patul wahab diaji di Pasren tasa naiti mu awana napi kaya lum mudin aji nuturken ka m ta dituturken ta ulama kudu ulama ulama nu, nu ngajikana kita kuning kita boddas aksana laten Ibrahim bin Adam <tuhon> Ibrahim bin Adam Ibrahim bin Adam ahdal hatenan Padahal di, Nala, di aksara Arab namanya Adham ya. Ibrahim bin Adham Ibrahim bin Adam Tanya jadi orang mengilu ke ulama teh ulama en Asal disebut NU eta ahli sunnah wal Ahli sunnah wal jamaah te dipasti Mastikan Sayyid Abdul Awli Al-Hadad Dina kitab Nasuhi ya Orang anu salamat orang ahli sunnah wal Jadi golongan annajiyah ta'ala adalah golongan Ali Sunnahwal tarang ma alhamdulillahnya dilahirkanku Allah di di surga diturunkan kadunya lahir di Bapak urang anu Islam muslim di inung- orangrang anu muslimahtina tulang ga Bapak orang anu muslim dipinahkan karena rahim inung- orangrang anu mus ma dilahir ke anak ulamama Alhamdulillah di negara Indonesia negara Indonesia ter negara anu amannya paling aman negara Indonesia di timur Tenma Afghanistan Pakistan Suriahira ayanuman tim teges dipkusken karena perang di Palestina gek inget ingetek karena perang Lah ianya jadi urang mah Alhamdulillah cacing di negara Indonesia sanajan di Indonesia lagi orang mah itu di Jakarta anaknya Tapi orang mah di Jawa Bar Jawa Barat lagi orang mah itu di Bandung nak. Tapi orang mah di Gar Di Garut nama di kota na Orang mah di daerah Ranca uci. Loh, bapak Ucing. Coba Ucing itu bahan-bahan ini rancak gitu Alhamdulillah bijil Ti rahimrangurang anu muslimah bijiltina tulang Iga Bapak Anu muslim borososo tehh di golongan jalmaah di lingkungan masyarakat an Mus otomatis urang ne jari muslimtos nu hati Allah penkurangta u Meme lahir Gusti Ab Alilim dilahirkan di Israel ditel api pejar Yahudi Alilim dilahirkan di New York di Amerika Serikat Alim di lair Ken di dimana di London tapi Alhamdulillah orangku Allah Subhana wa ta'ala dipilih kalwartina inung kurang anu muslimah bijjiltina bapak anu muslim guru Bagdina lingkungan muslimin otomatis kurang jadi Jalmais Alhamdulil q Islam lagi ulamama Islam ahli sunnahwal jadi Islam anu gitutu lah panislam anu lain ahli Sunnah wajamaahmat tenjiah Abdullah ala wilahadad Oge Islam anu salamate golongan selamat teh golongan Islam ahli sunnahwal Ali sunnah wajamaah Alili sunnah wajamaah anu diku nuknyaeta anudina tauhidna nuturken Abdul Abu Hasan al-asarimaturidi nutur Imam Sya tasa etika tasa akhlak nutur uh, Abu Qsim Junai Albal Imam Ghajali alhamdulrangUmanahnya NU, NU tetapicasholawat NU kurang etisnya pernah macacalah sholawat NU Allah Allah. Salatullah salamullah ala ta Rasulillah. Sal atau anti genjering abah di abah boga di itu buah grup ma. tapi supaya kedengaran ku ibu-ibu sadayanya jelas Bapak NU Indung Muslimat disebut Bapak teh di umur 40 tahun kaluhur. Eta NU. Lamun ibu-ibu di -ibu, tahun 40 kalu, di tahun 40 tahun kahanap. Lamun dilalakina ansor banser menawebe nak patayat aya orang NU deh Alhamdulillahnya lamun ti, lamun barudak masih kene Di bangku sekolah lamun la lana disebut Ibnu. ikatan pelajar NU lamun awe IPPN warga-warga NU warga NU boga tradisi yang baca maulid jeung rajaban nyiyun acara rarama tanda cinta lahir nabi eta teh tradisi ento oh, en Um bukan tradisi nyun muludan y jab menehana nama jaban muuludan bin ah uh dalilnabi

ka bawaurgaunglung terus kaulama ulamamawa urang nlungil ulama ngajak KPKB leos <gulis> nah, jadi kulung kau ulama ramun hayang asub kasordah Tahlil tawasul jeng marhabaan Yasinan jeng sholawatan Maca usali niat sholat Eta amal amalan warga Tahlil osok Tawasul osok Marhaba osok Yasinan osok Sholawatan osok Manakiban Alhamdulillah tak etate pagawean warga-warga en anu lain en uma baru-baru manakib salawat gentu abah di arpah ngalobakan macet tahlilnya lain-lain loh ngarendeng jeng grup Muhammadiyah oh etam macet dua tip berlebihan kelebihan kelebihan ku maafan cek lo Allah ke padgurullah dikrongkasiro cek lo eling ke Allah te dikir ke Allah te dikir anu loba. kalau diajar bananya nah, jadi urang ma alhamdulillah ari sumber na ulamatina naon sumber hukum dan tetapkan hukum ia wajib sun sumber Quran anser ta haditsngma jengkias na mutahid mutlak imamna etateh eta teh pegangan NU NU mah berpegang kana Quran hadis ijma jengki tapi teu langsung nyokot ku sorangan tapi nyokotna karena mengangguk imam imam nyata para mutahid mutahid mutlak mutahid teh mutahid mutlak mutlak jadi mutahid ay mutahid Uh, oj ayam mutahid patwa model Imamwawa Imam mutahid patwa jadi nga ittihadan kawal Imam Syafe'i anu benang dipakai patwa untuk